bulan Rajablah Kangjeng Nabi di Isra Mi'rajkeun lain sembarangan bulan dipilih ku Gusti Allah di bulan Rajab Kangjeng Isra Mi'raj. Sebab Rajab adalah syahrullah, bulan Allah. Syaban syahru Nabi, bulan Nabi Allah. Tapi bulan Ramadan ke syahru ummati. Jadi Rajab julukanana syahri cek Allah. Kangjeng Nabi gabejaan syahrullah, bulan Allah. Mantap Kangjeng diberangkatkan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, di aqsa ka sidratil muntaha. Mukalamah jeung Allah cuman urusan Kangjeng jeung Allah tamah. Oleh-olehna lamun ti Bandung peuyeum Bandung, lamun ti Cililin wajib Cililin, Garut dodol Garut atawa embe Garut, anu capang da tandukna memeh batur nyana heula dihajar jegur, ti Cianjur hayam pelung, lamun ti ditu ti Kedu Camani Salasih hayam hideung, lamun ti Madura Celuri oleh-oleh, lamun ti Bali goyang Bali. Taye oleh-oleh Isra Mi'raj adalah sholat. Dengan sholat urang bakal kapanggih jeung Allah. Tahajud di bulan Rajab naon bae cenah kiai nu kudu digawean atuh terserah ente. Dek naon ente rencanana? Eueuh cenah teu boga rencana. Emang paul ente mah. Teu boga rencana. Deui di bulan Rajab nu paling hebat adalah hiji mun babacaan kulhu menangkeun sabulan Rajab 200.000 kulhu. Dibere 200 ngaheap sama sakubah ragag di tanggal kalapa. Ya Allah ya Rabbi, fokuskan mulai Rajab tasbih kencengan kurang hayang nyaho coba awak wae dipajak pakai maca kulhu coba hayang nyaho coba jangan nonton bola mah kuat, nonton TV kuat, main koprok gapleh aing kuat ya. Kadang-kadang main catur tim maghrib ke subuh kuat, coba wae pakai maca kulhu hayang nyaho coba aing menang 2 jam teh ngahep-hep. Cak pamajikan abasi usora-sorana coba deuleu oregana teu daya teu upaya. Ditanya, "Pak kunaon?" "Abah kulhu." Teu beda. Konsepna sakumaha Imam Ghazali dek digawe urusan pagawean ngara gaji nukang bas jeung sajabana sing gede dahar mantak aya bae julukan tukang ragaji mah dahar sing hade. Tapi lamun dek ibadah beda. Dek ibadah mah ulah seubeuh teuing beuteuh. Digawe kudu seubeuh beuteuh. Dek ibadah ulah seubeuh beuteuh. Sebab cek Imam Ghazali dek digawe nu dipetakeun adalah tanaga patali jeung awak. Tapi atuh awakna kudu dikuatan. Tapi dek ibadah rohani ruh. Geus ruh batu ulah disebeuhan beteungna ruh dek berangkat. Lamun awak dek dipake ibadah, roh nu main
awakna dikencengan delege nu mingguan be contona anu udukna 2 piring ngaji ge hayang di luar bae neangan tihang eta dula deuleu jana dinu sepi bae hayangna bebejana mah ka batur lah garandeng cenah loba jelema padahal mah lain kitu hayang tumakninah ulah aya nu ngaganggu di bulan Rajab mun wiridan kulhu geus ulah naon-naon di kulhu lamun ibadah nu sejenna puasana teu kudu sabulan ulah sebab besi kaliru jeung Ramadan ulah jadi nu puasa sabulan mah ngan Ramadan doang ai Rajab liwatkeun ti sabulan sabulan setengah sabulan 10 poe sabulan 5 poe atau sebulan 2-3 poe liwat jadi juga adanya etika pasti di pikiran pasti jadi etika mun deuk saeutik turun tina sebulan 27 poe Kanjeng Nabi man shoma as-sabi'a wal 20 min Rajab sajelema nu puasa tanggal 27 Rajab kataballahu lahu shauma sittina bakal dicatat ku Gusti Allah nilaina sarua jeung puasa 60 tahun urang umur 60 tahun ku puasa Rajab berarti sapoe-sapoena urang boga nilai puasa waduh untung biasa catat di jero hate geus aing mah diliwatkeun ku aing sebab lamun ti 27 60 umur aing kan bisa-bisa 70 geus aing mah datang ka bulan Syawal aing puasa nekad aing eta karek hebat nekad eta dong kos kitu boro-boro datang ka Syawal cenah kieu 27 bisa teu dikurangannya bisa asal ganjil lamun teu 27 25 bisa teu kurang kana bisa 23 kurang bisa kana 2 tiji lamun 2 hiji teu kuat lantaran kula mangojek 17 kula mah cenah ngawarung ka pasar 13 kula mah karyawan kiai sibuk 7 poe saminggu kula mah waduh cenah kiai jaya mah bisnis ngalar ngidul 3 cuma 3 poe aduh kula mah tempat sehat cenah awak sapoe sia mah aduh cenah kiai sapoe ge asa datang ka lohor hanya terkuat datang ka lohor bodem kira-kira nawar keneh bae siapa bener gegedena moal puasa bae buru aduh ya Allah ya Rabbi ieu Kanjeng Nabi mempromosikeun ka umatna hiji abeh nilai-nilai puasa Rajab kaeusikeun ka umur-umur urang kurang kumaha deui Kanjeng Nabi masyaallah rahmatan lil alamin dengan puasa 27 poe tapi nilai sarua jeung 60 tahun nomor kaduana Kanjeng Nabi mempromosikeun di bulan Rajab teh julukanana Syahrullahil Asab jadi eueuh perang di baheula ge bulan Rajab mah pake ibadah ka Gusti Allah masyaallah kiai carana kumaha carana puasa sunah mah beda jeung puasa fardu mah kudu metingkeun niat mun teu niat teu penting teu jadi puasa sunah mah jadi Senin Kemis atawa Rajab urang geus nyaho bo teh tanggal hiji Rajab deuk puasa aja ti kuari eta mah ngazam pan lain niat kudaon malam berboreup PS hudang-hudang jam 7
cek ada puasa teu niat keur beuti jam 7 jam 8 mikiran bayangna puasa tak ulah tak eta budak jam 7 jam 8 inget jam 9 urang niat dirinya apa masalah mau niat banget jam 9 jam 10 gak masalah niat kaulah puasa dina poe ieu tanggal 1 Rajab sudah jadi asal encan ngadaharna naon encan ngadahar naon bisa di atas walaupun poan jam 7 ngawuduk ngupat aja ngopi segelas ngerokok kadang inget tanggal 1 Rajab niat puasa bodem teman ya puasa geus boh puasa geus jebeg teu bisa syarat can ngadaharna naon can minum nah ieu bisa diniatan ku urang puasa sarua jeung nu ti peuting niat geus dicaritakeun puasa sapoe-sapoena ganjaranna geus sering ieu mah 27 bae urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere sararehat dibere daek ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah boh puasana boh mazakulhuna eueuh deui nu diharepkeun iwal ti hayang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan urang kabehan dipikari ridho ku Gusti Allah lamun Allah geus ridho radhiyallahu anhum wa radu'an zalika liman khasyya rabbah di akhirat urang di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komo nungis kolot buah datang buah mual karaja bahareu bahkan pemajikan geus ngomong bae bapak lu kayaknya enggak nyampe nak abah enggak nyampe kayaknya ke Rajab depan cak anaknya jangan-jangan Rajab mah Syawal juga tahu kelihatan dibengek begitu jadi boro-boro malaikat anak-anak lagi guys rada tedelean lain deui Quran udah nggak kebaca kayaknya kalau baca Quran aja pakai kaca tapi kalau lihat cewek mah bapak aja enggak kayaknya matanya cekas kalau lihat cewek mah bapak lu memang begitu dari dulu jelalatan matanya 2 keranjang matanya maca Quran mah jangan kaca kade tasal kaca teu kabaca teu deui heran ini awal mah keur make kaca ge kaca dibuka kaca dibuka tolol bae eta kan masyaallah aya kos kitu eta je loba eta nah iyalah urang geus datang ke bulan Jumadil Akhir sigana urang nu nambahan umur teh nambah padahal ti jatah mah urang ngurang lamun di bulan Rajab ieu umur urang geus aya 59 sedengkeun umur urang jatahna 60 berarti tinggal 1 tahun deui gitulah urusan payabat teu dihayang-hayang teu bisa diembung-embung teu bisa nu penting nama urang maot husnul khotimah mawa kalimatut thayyibah la ilaha illallah